Dina momentum bulan suci Ramadan 1445 Hijriah, Yayasan Baitul Mal PLN UPT Lumajalaya masrahkeun santunan ka sajumlah guru ngaji tur tangokolakeun bazar takjil borong babagi jeung kaum duafa di Yayasan Miftahul Haq, Kecamatan Majalaya poe Kemis 28 Maret 2024 pas sore. Eta program kalawan jejer benderang berkah Ramadan 1445 Hijriah teh mangrupa program nasional anu dikokolakeun di Sakumna YBM di Sakuliah Unit PLN di Indonesia. Mangpulu-pulu barudak ti Yayasan Miftahul Haq Kecamatan Majalaya Kabupaten Bandung galumbira aum dina bazar takjil borong berbagi duapa Ramadan 1445 Hijriah anu dilakonan di Yayasan Baitul Mal YBM PLN UPT Lumajalaya poe Kemis 28 Maret 2024 paso sore. Eta program sosial benderang berkah Ramadan 1445 Hijriah anu dikokolakeun ku YBM PLN UPT Lumajalaya teh mangrupa kegiatan ngaborong kaolahan tajil anu disiagakeun ku para pelaku UMKM turut dibagikeun secara gratis ka barudak. Asisten Manajer Keuangan dan Umum PLN UPT Lumajalaya Nesya Clarissa Nandesken, eta kegiatan teh mangrupa wujud nyata kahaat PLN sangkan terus mere manfaat positif ka sasama, utamana dina bulan anu eueub ku barokah. Lianti ngakolakeun bazar takjil borong berbagi bersama duafa YBM PLN UPT Lumajalaya masrahkeun santunan ka sajumlah guru ngaji di Yayasan Miftahul Haq Kecamatan Majalaya. Program anu boga jejer benderang berkah Ramadan 1445 Hijriah teh mangrupa program nasional anu dilaksanakeun ku sakumna YBM di Sakuliah Unit PLN di Indonesia. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.